ari virus sagede kumaha. Pan urang mah da geus biasa maca Quran surat Al-Baqarah ayat 2 genep. Harapal juga nama nu apal mah. Innallaha la yastahi ayadriba masalama bangudatan pama nya virus. Kalau teu isin nyeun contoh nu leutikna saperti reungit malah leuwih leutik ya teu katingali pan. Jadi dua golongan menanggapi kenyataan itu. Pamal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Anapan jalma-jalma nu iman manyahuan itu kebenaran ti Allah. Nemrah kuduna jadi pelajaran nu berharga. Hayo we takabur. Geuningan dibere virus ripuk sararea. Pangaruhna kana sagala rupa. Riuh nepi ka ayeuna teh loba anu mengeluh sabab ayeuna teh pan industri pariwisata teh amruk pisan simkuring kamari ka Cipelah ka itu sapopoe di imah nepi kana lawang pagar balik deui maca lieur goler kitu we hirup kamari mah ka Cipelah puguh jiga budak kaluar ti Gedogan sapanjang jalan tempat-tempat ulin, tempat wisata, tempat mani ka Ciwidey sepi kabeh. Mani longsong jalan teh. Keluhan banyak. Nu jago-jago ekonomi teh nu harebat Pak ayeuna teh ngeluh kabeh pirage ku virus teu katingali. Dah cik atuh tong sombong wae hirup teh. Dah kitu ora tanu jadi reug-reug kanggo simkuring sapara kanca umat masih keneh teguh pageuh dina agama Allah. Najan ayeuna muncul ujian fitnah atawa azab ke jalma kufur, jalma mukmin khususna urang tetep we teu ingkah balilahan tina akidah nu sehat. Para wargi sadayana musibah duniawiyah dianggap gede ieu teh. Padahal aya nu leuwih gede tidinya nu leuwih dipikahariwang tidinya musibah diniyah. Musibah yang bersifat agama. Ieu mah agung pisan Pak kerugianna teh. Virus corona urusan dohir ilmu jelema kahareup bari ripuk. Nu paling berat lamun virus akidah parantos nerekam di umat Islam. Naon wae virus akidah teh musyrik. Hariwang teh pan luar biasa. Virus-virus syirik, kufur, nifaq nu ngaruksak akidah umat Islam. Teu karasa ngageser Pak. Malah simkuring sering ngadugikeun ari nyembah patung berhalana mah henteu, tapi unsur syirik tos arasup di kalangan umat Islam. Padahal virus yang berbahaya. Tanggung jawab nepi ka akhirat. Aya syirkun niyah, aya syirkut ta'ah, aya syirkut dakwah, aya syirkul mahabbah. Tah itu pan virus-virus ya. Teu karasa asup. Paniatan nu mawipok deui dina Quran, sunnah kade jaga. Ulah ngageser kena ku virus-virus syirik saperti riya, sum'ah. Bisa jadi ruksak ke ibadah, tanggung jawabna di akhirat rugi luar biasa. Tapi insya Allah urang mah datos biasa dididik, biasa narima nasihat, patalijun keikhlasan. Mau urang legaan we saeutik. Ruksakna perjuangan umat Islam kaasup di persatuan Islam. Lamun virus-virus nu merusak keikhlasan parantos asup.
Nalika pada angkat ke medan perang, Rasul sareng para sahabat semangat ngabring. Beres tidinya menang tina medan perang, menang ghanimah. Nalika bade dibagikeun cek Nabi bawa jung ka urang Mekah teh kabeh. Keun urang Madinah mah teu kabagian. Daya kaula di dieu. Muncul geus ningali harta mah jo teu ngeunah we. Urang Madinah teh na dibikeun ka urang Mekah kabeh. Ieu cenah pedang getihan kene pan ngilu ka medan perang. Nah Muhammad teh jadi kieu cenah ieu nepi ka wani ka Nabi idil sing adil cenah. Ittaqillah aya nu wani nyarita kitu. Ternyata jelema nu ngomong ieu teh munculna khawarij. Cek Rasul lamun kaula teu ada rek sadeui. Nya cenah make dibikeun ka urang Mekah kabeh. Sok pilih ku aranjeun ka urang Madinah. Pek ye ghanimah keur anjeun kabeh, kaula balik ka Mekah. Bareng sok. Tah nu sajen mah sadar nya. Leuwih keneh mahal Muhammad Nabi aya di Madinah tibatan ghanimah. Aya masalah kali minta putusan, aya masalah kali minta diberesin, leuwih mahal tibatan duit pan masalah teh. Sadar nu sajen mangga we canak tos. Wios supados anjeun we di dieu di Madinah. Tapi nu ieu mah nu tadi neugreug we nya we bijil jadi khawarij. Kaikhlasan indit ka medan perang mah ikhlas, geus ningali harta kaganggu kaikhlasan. Taya nu depi ka hariwang. Ningali ghanimah malah nu paling dipikah hariwang zakat dianggap ghanimah tah eta rusak pisan nama. Lumawi kamari simkuring di Dewan Isbah sekretariat sareng menetapkan putusan zakat fitrah tidak bisa diberikan ke mustahik sebelum waktunya. Maka hukumnya sama dengan setelah waktunya. Lamun ngabagikeun zakat fitrah sabada salat Id pan ieu jadi sedekah biasa. Kumaha lamun ngabagikeun meme waktuna saruha we jeung itu belum jadi zakat fitrah. Tadi anggap ieu berseberangan, dah kitu putusan syariah. Cenah eta loba nu butuh panjalan masih aya infak, masih aya sedekah, masih aya. Keun ieu mah cenah mulus syariat. Para wargi sadayana wangsul deui kade jaga keikhlasan. Ieu teh bisa jadi ngaruksak kana ibadah, ngaruksak kana akidah. Syirkun niat, ari paniatan dina salat insyaallah pada moal di urang biasa lah. Nu kitu mah. Rek lila rek sakedeungkeun bae eta mah, Pak, urusan bacaan mah. Dan kamari muncul deui aya keterangan anu kudu we dibeberes. Mun salat subuh kudu maca surat nu panjang. Nah jadi kudu malah mun teu maca surat nu panjang dianggap jadi bid'ah itu kumaha jeung ngaco we hayo. Bari dibaraca ku urang versi cing ditararima we atuh buletin teh. Urang balik kana hukum pokok pan maca surat sabada Fatihah mah sunat atuh. Kapan teu maca surat ge sah. Kumaha lamun maca nu pondok nu panjang ceuk Nabi faqra ma tayassara maka minal Qur'an. Prak baca nu anjeun apalin mana we atuh kurang jadi ditetepkeun. Di kamari kapaksa sabeurik jeung sapara kanca kudu mereskeun. Teh teh pangaruh-pangaruh sok aya we. Nu mawi salat subuh rek maca nu mana maca kudu sah wargi. Jeung kuliah wal kafirun angger we eta ngan ari angger teuing mah atunya. Cek malaikat teh nepi ka teu ningkat cenah atulah. Pajarkeun teh eta ngaringankeun tugas malaikat. Sabab me maca geus ditulis. Moal teu kulhu si eta mah. Para wargi sadayana. Aya sirkut ta'ah. Ari taat teh migawe pagawean rek resep da kapaksa. Ari syirik taat teh juga kumaha mun narima aturan ngagugu aturan nu eta aturan bertentangan jeung aturan Allah.
Artinya mengakui ada yang berwenang selain Allah membuat aturan. Nu bertentangan jeung aturan Allah. Contoh dina ibadah. Ti Allah jeung ti Rasulna nu didugikeun eta ieu salat teh. Dimimitian ku takbir dipungkas ku salam kieu carana jol we panambah. Tuluy ku urang ditarima, tuluy dipigawe urang teh sarua we jeung ngaku aya manusia nu berwenang nyieun aturan ibadah salian ti Allah. Nu kitu disebut syirkut ta'ah. Ta ieu mah rabeng keneh seueur keneh dengan alasan piraku da sae itu. Malian kamari simpeuring ngajelaskeun kantos dina TV aya mubalig anu kasohor, ustad nu kasohor ditanya bagaimana hukumnya sholat tahajud di bulan Ramadan. Jawabnya teh bagus gitu. Cek nunanya katanya tidak ada tahajud di bulan Ramadan. Masa yang bagus tidak boleh? Itu orang bodoh sini. Yang bagus tidak boleh, lain dalil. Nya kapaksa kudu dibeberes. Margi muncul di fatwa. Cek simkuring ka dia tuh sok yang hareup edeuk mah orang beresan. Teu datang di Pak. Kapan jelas dawuhan Rasul? La witroni fi lailatin wahidatin. Tidak ada 2 witir dalam satu malam. Panatos teh witir teh, tarawih teh witir teh teh. Pan 11 rakaat muni ato. Di imah oge ibadah keneh tong di masjid muni ato. Tapi alhamdulillah ini mah pas banget nepi ka naranya kana cenah make caret di masjid Jumaah tuh Pak. Ari geus dibuka di teh daratan. Para wargi sedaya syirkut ta'ah, syirik dalam ketaatan. Asup unsur ieu virus bani teh. Sakapeung tidak disadari nu ieu we, nu rame teh ari ieu virus-virus ieu terus masuk. Cileureun umat Islam. Nalika di bejaan teh kalah ngamak sidik eta teh merusak dan membunuh akidah. Minimal merusak akidah. Ari kitu mah anu rek maehan kana awak meni gujurud sararea. Nepi ka maot bakat kusieun maut. Para wargi sadayana simkuring sok maparing pembinaan geus lah, hadapi biasa sajalah. Di stres masal jeung ieu teh. Tos we biasakeun bae. Nah pedah teu aya corona moal maut gitu. Pan maut mah Allah nu nangtukeun. Tuluy nu ngurusna saeutikna jadi leutik hate pancek Allah da lain jumlah nu ngurus atuh. Gumantung kana amal na meuli riweuh. Peda eta nu nyolatkeun ngan tiluan, ngurepkeun ngan tiluan tapi ka jadi leutik hate. Da sanes jumlah eta apa gumantung kana amalna itu atuh meuli riweuh teuing. Ngajar loba ge nu ngantur karangan bunga nepi ka tonan. Ari amalna goreng patut nyanger we atuh. Para wargi sadayana, tah itu virus yang bisa merusak. Katilu aya syirkud dakwah. Paminta kade pedah riweuh ku corona nepi ka tungtungna teh percaya we ka Allah teh. Hayuh we jadi kana isu-isu yang berkembang. Kade sadayana oge pan Allah nu nangtukeun. Allahumma antas salam, Allah teh sumberna kasalamatan wa min kasalam ti Allah datangna kasalamatan. Engko dibaca unggal tos salat tapi nepi ka teunah dahar. Sieun ku virus niriweuh teh. Para wargi sadayana nah cenah Ustad wantun nerangkeun kitu kapan kudu ngagedean hate gitu. Ulah malah dileutikan hatena teh jadi riweuh kabeh. Tong hariwang keun bae teh aya virus ge da maot lah engke ge tenang we. Para wargi sadayana teu kedah diemutkeun mah ke kumaha nasib sabada maot gitu. Sarta nu kaopat aya syirkul mahabbah. Cinta ka Allah kedah langkung tibatan kana sejen
margi moal aya nu langkung berjasa salian ti Allah. Tai teh sakapeung mah masuk ngaruksak akidah. Tadi simkuring macakeun ayat-ayat dina surat Hud di ayat 112. Pastaqim. Wa man tabamak sing lempeng kade tong hengkol deui. Peda aya fitnah nu gede jiga kieu rek mengkol atuh jadi fitnah dinia. Tadina fitnah duniawiyah lamun mengkol jadi fitnah dinia, jadi musibah dinia langkung ageung. Ta justru nu rada haribang teh boa-boa aya upaya-upaya yang menunggangi untuk menjadikan musibah dinia. Percayalah simkuring ge ka para ahli. Ngajaga jarak. Tuluy salat berjamaah nepi ka jadi jarak 1 meter ngahulang simkuring itu. Disebut munfarid lain. Heupan berjamaah. Disebut berjamaah teu cocok jeung aturan berjamaah. Aya nu teu salat berjamaah di masjid maot? Aya teu? Tuh, ya Pak. Cuma ini tidak dibuka tapi pun dan ieu mah ngan informasi beja simkuring ge. Yang lebih rentan fisik kena oleh virus itu nu biasa ngonsumsi babi. Cenah tapi sugan we nya. Ada simkuring mah lain ahli bisa nanyakeun tapi kan ceuk beja gitu we. Para wargi sadayana ya kan negara-negara barat mah teu ngaharamkeun kana daging babi atuh. Ya, seperti Cina, Amerika kan korban banyak. Para wargi sadayana sieun sararea ya dongeng kolot ieu mah urang dongeng we lah. Lamun sieun ku anjeun gede urang teh ngalawan teu bisa atuh bebeja kanu bokana cenah di talian. Urang teh sieun ku virus corona da teu nyaho atuh bebeja kanu kagungan Allah Subhanahu wa taala anu diriweuh teh. Ka Allah na poho komo jadi jauh ti masjid tuh. Tah kitu para wargi. Aya deui teh sieun teh salah ieu mah sieun teh goreng patut pisan. Sieun ku anjing leutik. Ari anjing leutik na teh ditalian ku rante gede. Heutung barudak urang pan mawa rantena ge ripu. Deur urang teh sieun teu paperket. Salah teh mah sieun kitu mah. Para wargi sadayana teh jigana teh sieun teh eta ayeuna teh. Anjing leutik ditalian ku rante gede. Deur urang teh sieun tong waro ngudag urang pan mawa rantena ge manehna teh geus ripu. Dah gitu gambaran para wargi. Tong jadi jubun lah jalan. Para wargi kaum muslimin, pastaqim sok lurus istiqomah. Ari istiqomah teh lempeng we kitu teu punggal pengkol. Ieu tah jalan nu lempeng mah sirati mustaqim. Fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Tong ngilu jalan saja. Lempeng dina akidah, lempeng dina ibadah. Para wargi tah hidup kamari rada hariwang simkuring sabaraha kali ngariung ngaluarkeun fatwa ngaluarkeun putusan keur ngajaga hariwang bisi kaidah umat persatuan Islam mulai mengkol akidah lempeng kaidah tah ieu teh pan muncul margi aya muncul kaidah-kaidah yang sekiranya bisa mengubah simkuring kapaksa kamari teh rada ketat oge. Najan teu pati pikih mah simkuring teh can narima. Tapi da aturan dengan alasan kesehatan, dengan alasan jiwa ya kapaksa we. Kapan hari lebaran teh nu head wae nu nipas cenah kalapa. Nah aya syiar yang harus ditegakkan. Kata simkuring kamari bertahan tapi darah ripuh para wargi ini dalam kondisi yang seperti ini. Tapi rerek di imah teu ngeunah hate. Yang gitu nu we sok cing atur masing-masing lah. Alhamdulillah jalan. Sampai ngobrol di dieu sami, simkuring ge kitulah diatur. Para wargi sadayana. Jadi ada
Virus akidah aya virus kaidah. Kade sing lurus ulah nepi ka keuna ku virus kaidah. Tinggal dina Quran surat Al-Furqan. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Akidah kena ku virus. Bisa jadi akidah teu kena ku virus, tapi kaidah kena ku virus. Maka hakikatnya akan sama. Tayeu nu dipika hariwang teh. Pastakim sok urang sing lempeng we. Kamu ngajaga lempeng anu ieu teh kade pan kada apal jalan. Teh ieu jalan nu mawi Imam Al-Marabi nguningakeun istiqomah ngawengku kana ilmu. Tanpa ilmu moal tiasa istiqomah. Kusabab itu tolab ilmu tidak boleh berhenti. Terus jalan. Aya orang kafir ngaheureyan, orang Islam mah teu menang-menang pituduh teh hayeuh we minta da teu dibere cenah. Ihdinas siratal mustaqim neban. Oh mejeuna we cing da teu ngartieun atuh. Tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus, hayeuh we minta cenah da teu dibere wae. Kieu para wargi. Pituduh teh pan aya 4 tahapan. Kahiji akal, taku akalna teh kudu nepi hada yang maha kuasa. Ningali alam dengan berbagai macam, ningali tumbuh-tumbuhan rupa-rupa, jelema rupa-rupa, maka ringkesan akal ada yang menciptakan, ada yang maha kuasa. Eta teh pituduh. Nepi ka lebah dinya teh. Ngan acan cukup ari nu maha kawasa teh saha? Tah pituduh tahapan kadua. Ngaliwatan Quran, ngaliwatan lisan para rasul. Nu maha kawasa teh Allahu. Tah nepi ka dinya tah para kita karek tingkatan kadua. Seueur jalma nu teu narima nu ieu we dina tahapan kahiji we. Mengakui ada yang kuasa sana, yang kuasa teh kumaha maranehna we ngider. Di laut aya penguasa, di gunung aya penguasa, muncul agama rupa-rupa. Kenapa? Karena tidak menerima hidayah kedua. Taya pentingna hidayah kedua. Nu maha kawasa teh Allah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma dan seterusnya. Terus pok dipok deui. Jelas oh ieu. Kantun we hidayah tahapan katilu. Saha kuring kudu kumaha kuring tah ieu mah hidayah tahapan katilu. Kuring teh makhluk, kuring teh hamba kudu kumaha sikep teh ka anu maha kawasa teh ke dijejeukeun ieu tahapan demi tahapan. Ta ieu ihdinas siratal mustaqim. Tahapan demi tahapan hidayah nu ieu urang teh bisa merenahkeun diri salaku hamba Allah. Quran surat Muhammad. Walladzina tadau zadahum huda. Jalma-jalma nu meunang pituduh kami namahan pituduhna. Dina tafsir Al-Qurtubi diterangkeun zadahum ilman tamah ilmu. Oh kieu geuning. Salat teh zadahum wifqat tamah loyo. Pan urang teh memeres teh sakaligus salat ge. Pan aya nu Allahu Akbar kaluhur. Aya nu di dieu, aya nu ngan sautik sakieu ni. Aya nu naleungeun dina buhu. Nu dina dada, nu dina bujar, nu digigir. Geuning ieu dalil. Ngangkat leungeun teh hadwa man kibaihi. Tinggalkeun nu salah ieu, tah eta teh hidayah tahapan demi tahapan ieu nu dipenta teh urang. Ihdinas siratal mustaqim teh dengan hidayah itu, dengan ilmu itu memeres amal saeutik-saeutik. Moal sakaligus moal ieu mah.
Geningan Rasul teh dumasarkan dalil nyimpen panangan teh di dieu. Ala sodrihi aya nu dina buku. Yuk. Aya dina bujal, aya nu hanapun bujal. Rasul sabaraha urang gitu. Aya nu digigir. Tah nu kitu disebutna hidayah tahapan ketiga. Para wargi kaum muslimin memeres amal, wuduna jadi beres. Salat jadi beres nuntut Allah kacida pisannya kajalma nu memeres amal satahap. Moal sekaligus Pak. Nu bae talab ilmu tidak boleh berhenti. Jalan terus itu para wargi. Para wargi sadayana tanam meweke karena hidayah tahapan kaopat. Tah nu ka dieu mah teu gampang ieu mah. Surat Al-A'raf. Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Nah, gitu. Sadaya puji kepada Allah nu parantos maparing pituduh ka abdi ka surga ieu. Nah, gitu. Jadi lamun nepi kana tahapan kaopat berarti katilu kadua kahiji tos kayaknya. Tapi jalma nu menang hidayah kahiji cantang tos nu kadua. Menang hidayah nu kadua cantang tos katilu. Nah, anu katilu aya proses ye. Naon prosesna teh? Ada kafaro, aya magfiro, aya tobat. Naon margina? Najan geus nyaho ge elmuna sakapeung mapapan hese rek loyong teh. Najan nyaho ge elmuna sakapeung masalah dipigawe. Hade ditinggalkeun sakapeung gitu. Aya keneh paneta teh. Jadi salah teh aya we gitu Pak. Ta Allah teh nya da kudu bersih mulang teh disayogikeun kafarah. Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Sok sing lempeng usahakeun lah atuh ti soledat sautak-sautik wajar manusiawi ke ku Allah disayogikeun ieu pamupusna. Kahadean mupus kana kagoreng patutan. Kafarah. Tekanya ti Allah. Para wargi kaum muslimin malah Rasul meningakeun teu aya saurang hamba iwal teh dibarengan ku setan. Anjeun ge sami ya sarua we kaula ge. Ngan kaula mah diberi pitulung ku Allah. Digugu panitah setan teh sabalikna. Nah gitu carana Rasul. Resep ti Rasul buncek setan teh tong warahudang, nitah hudang gitu Rasul. Jadi orang mah tong warahudang nya gitu beda. Kapan cik ini tarawih teh urang geureuyeut. Rek tahajud teh pan masih kene rada berat gitu. Nya ge geus hudang keun we atuh da kareke cenah sawal ge sabaraha poe tuh itu teh. Nya cenah teu. Para wargi sadayana tak kitu Rasul mah carana teh dilawan sabalik. Para wargi sadayana tinggal urang lempengkeun terus jalan sabada Ramadan. Ada asar yang harus kita lakukan. Namun asarna teh saum remse. Nah, urang ngeureuyeuh numutkeun kesanggupan yang ada tong aya takaluf saum sunah. Aya tos ngabitan nyawalan aya enak teh. Kantos aya nu ngadoikeun teu pasohi teu we. Riweuh cenah Ustaz pajarkeun teh doi. Lamun sahih rek saum henteu cenah abdi naroskeun we. Mangga bade ngeureuyeuh kada sakaligus teh dalil Pak tiasa nuntut mangga. Nyawalan mah jol we alasan keur nu boga hutang tong wara nyawalan teu aya dalil. Nya cenah pan mayar hutang mah wajib, ari nyawalan mah sunat, menyang ngaheulakeun sunat. Kapan salat subuh oge sunat heula memeh wajib teh anu riweuh. Mending kumaha dalil atuh. Mangga lah, pokona bulan Sawal. Amayar hutang kewe mah pan ku Allah geus terang diraha we atuh. Ngan meunang mun bulan Sawal, lain bulan Sawal mun mayar hutang mah. Tapi nyawalan teu meunang bulan Muharram. Nah gitunya. Aya nu tos ngeureuyeuh mangga kewe dalil kakene waktuna mangga terserah. Ke lamun aya kesempatan paenten aya nu Senin Kemis. Jadi ada asar dina amas. Kadua
Aya asar dina amal salat tahajud. Kamari pan 11 rakaat teh pokona mah ngeureuh we najan di masjid gitu. Nah aja ya dibalikeun. Ngeureuh we najan di masjid. Salapan urang 10 urang penting gitu we kalau asar amal insyaallah aya semangat atanapi pendorong kama salat tahajud. Itu asar amal. Keun bae teu ngarungi atuh sami 2 kali sugan. Kumacan asar mun sami sakali pek wae dah sunat atuh. Hayo we usul ari prak henteu. Para wargi sadaya lajeng aya asar dina kedermawanan barang bere. Itu kan Rasul lebih meningkat tah di bulan Syawal ge urang tuluikeun nu aya asar eta insyaallah. Para wargi sadayana nya kitu di asar tina zakat mudah-mudahan anu parantoskeuna ku kewajiban zakat bisa berjalan terus. Urang istiqomah asar sabada Ramadan nyaeta keikhlasan margi dina Ramadan mah mun teu saum teh di imah rek buka eueuh batur atuh wani. Itu ada hebat kekuatan. Pada cain urang, sangun urang, pada di kamar ngan sorangan, sanu nyareng. Nah, kekuatan itu muncul. Lahirnya sikap kejujuran. Najan teu aya jalma anu sejen. Mudah-mudahan dia merata, Pak. Bayangkeun ku Bapak. Per hari kebocoran uang negara sabaraha miliar per hari. Urang jujur sapoe we heula sararea imah. Tong maling. Tong korupsi, tong ngarampas sapoe we. Itu berapa ratus miliar terselamatkan uang negara. Maka kejujuran adalah sumbangan besar untuk pembangunan bangsa dan negara. Umawi dina nalika terus ngabina umat sangkan jujur itu adalah sumbangan yang paling besar. Mudah-mudahanlah kejujuran sabada Ramadan pang-pangna maka para pamimpin meureun urang teh menta ciklah kejujuran teh urang buktikeun. Ulah hayo we bijil kebocoran di dieu. Ari kamari pan urang ripuh. Komo para mubalig segala kegiatan eureun, ngajar eureun, nepi ka seueur mubalig positif koredas. Aduh. Resim goreng ngadamel anjuran lain ngepeul ngahuapan maneh margi bidang dakwah sing bertanggung jawab. Wayahna ke masjid-masjid nu tos dijadwal tapi teu jumaah teu jalan. Rotibah mah pasti. Nah infak kehadean bisa bililah jalan begitu para wargi sedang mudah-mudahan kejujuran ini. Margi ternyata upami parantos tina hate di surga ke ayat tempat nu para nabi wae kabitaheun. Nalika ditaros keur saha eta teh jalma-jalma memeh kaluar imah wae niatna geus alus. Tah eta hebat agama para wargi. Lamun jalma kaluar ti bumi niatna rek mere minimal moal maling, Pak. Dan niatna rek mere minimal pan moal ngarampas. Ieu mah ti imah keneh sapopoting geus mikir kumaha carana maling pun. Membe ini ka kantor geus mikir kumaha carana nyokot. Teh imah niatna teh rek mere. Najan teu prak mere minimal moal ngarampas dan niatna geus alus. Niatna hayang nyalametkeun. Najan teu bisa moal maehan, Pak, dan niatna gerek nyalametkeun. Niatna ge hayang migawe keadilan. Najan teu bisa migawe keadilan minimal moal dolim. Tah nya paingan ieu pamodal teh. Urang tuluikeun istiqomah. Pastaqim kama umirta ngan kudu make ilmu numawi wayahna we diajar teu meunang eureun tolak ilmu kudu terus jalan. Kadua periogi janten catetan najan geus boga ilmu kade virus ye
ngaruksak ke ahli ilmu. Lamun ahli ilmu parantos ruksak kumaha umat. Di abad katilu tahun 225 Hijriah. Umat Islam itu kacau Pak. Akidah seueur ruksak ku kultus. Ananiyah, asobiyah. Muncul hadis-hadis palsu untuk membela perorangan, membela kelompok. Nepi kanu dagang we nyieun hadis palsu. Ari terong teh ubar karena segala penyakit. Lamun dipercaya eta hadis pokona masalah hadis we tong aya rumah sakit atuh ku terong we ubaran. Nadru wajil jamil ibadah. Ari nempo wajah nu geulis teh ibadah atuh beuki resep. Ruksak atuh Pak. Nah muncul ruksak. Naon pangna ruksak kahiji ahli ilmu nu baroga ilmu cul tanggung jawab membina umat. Ngilu parebut kursi, ngilu parebut jabatan Pak. Cul we umat mah. Malah sering kali umat dimanfaatkan supaya bisa diuk dina kursi. Pantas kitu ruksak atuh Pak, umat teh kumaha nasibna. Mana tanggung jawab pembinaan? Akhirnya mah ditinggalkeun. Malah teu sakedik dengan alasan itu orang melanggar syariat. Tapi kan bae Pak, urang bari sakedik-sakedik we mah kang urang. Lainnya rek boga jabatan. Nyancek Nabi sanggup henteu manggulna. Tong minta moal kuat. Ngan lamun diamanatan tarima ke kuaruh dibantuan. Engah aja minta maka unggal jelema ulah. Ke nagihna gede. Nya we pan ayeuna naragih berat pan karasana. Mata kese dagingan. Para hari sedayana. Akhirna cul perhatian pembinaan. Malah sering kali umat dijadikan alat. Akhirnya pan badai usum ngaruseup Pak. Ari nguseup mah upana teh leutik, tapi lauk kudu gede. Eta mah pinter nguseup teh Pak. Leutik upana teh da geus palinter mah Pak, tapi lauk kudu meunang gede. Nu pangbodona nguseup upana badag, laukna leutik. Para wargi sadayana. Tuluy we umat teh ngarerek ka mana saha tuturkeun cenah teh. Geus kararieu da kitu umat teh kebingungan. Leungiteun saha tuturkeun. Nya ningali we ka masjid aya nu ahli ibadah getol ieu cenah nu dikir we pagaweana teh. Ada keluke di masjid ngilu teu make ilmu dinu ibadahna ge. Matak umat terus terombang-ambing dalam kesesatan. Tak kitu para wargi. Jadi urang lurus lah, urang moal eureun tolab ilmu. Ngan lamun tolab ilmu sorangan tanpa guru sok sasara ka ituna. Sabab rasa bener teu aya pembanding. Da eta cenah ustad hese maca kitabna gundul di imah sorangan geus sok. Maca Arab gundul mah bener kabeh. Daun nyalah. Ya jika kitu mah perlu ada pembanding, ada guru. Para wargi sadayana kadua patali sareng ibadah istiqomah. Najan dianggap hade kieu ayeuna usumna moal nu bener kieu cek dalil ta eta Pak istiqomah teh. Da kurang-kurangna mah atuh. Sanu teu kabita ku ngabringna, sanu teu kabita ku dinyanyikeunana Pak. Sanu teu kabita ku cara-cara nu direkayasana. Nepi ka diatur Pak. Nepi ka sim guring teh dianggapna ustad mah cenah moal maju jeung moal asup kana TV. Nah jeung da moal meujeuhna atuh. Jeung naon anjing atuh asup kana TV lah. Ah bisa baca ka mana wae di dinya jeung ka mana wae. Bukan itu. Karena sekarang sudah bergeser Pak. Nu dikhawatirkeun ayeuna profesi dianggap sebagai profesi seperti selebritis. Akhirnya hilang tujuan untuk membina umat. Tapi akhirnya mangke baris diukur ku selera.
Margi selera menuju kieu tuturkeun juga kitu pancararea. Matak cenah usah mah cenah teu fleksibel. Seuri we naon jeung fleksibel lah. Batur cenah naon geus kanyahoan bedana teh jeung teu salam cenah. Jika pertanyaan kemari, saya berulang kali mendengar di sini penataran, kok tidak pernah mengucapkan salam cenah. Terangkeun begitu Gusim Kuring teh Pak, nabi henteu atuh. Itu tapan orang teh usum urang teh. Teh usumna kitu, komo jeung direkayasa ning bari mangut sararea. Mun ngajawab saware pan sakali deui. Oh, kitu Pak. Oh, cing jadi riuh. Nah, gitu Pak. Teruslah urang lulus we dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nepi ka saur Nabi engke baris datang zaman anjeun anu ibadah bener teh dianggapna salah, anjeun dianggapna kurang hade, anjeun dianggapna ibadah teh teu afdol. Itu akan datang masa seperti itu. Sehingga kamu sendiri merasanya kurimanya asa sakieu ari batur tah mimiti di urang teh kepangarukan. Pirakunya nepi ka aya nu usul ka Sim Kuring, cobalah cenah ditinjau ulang mengenai salam dina khutbah teh. Cek Sim Kuring atuh kudu tinjau ulang geus kuku. Saya gitu Pak jawaban teh eudeuk teu kajeun gitu. Para wargi sedena itu lurus. Nya kitu di dina salat urang lurus we lah. Sakumaha nu parantos dicontohan ku Rasulullah dina saum, dina ibadah haji sareng sajabina. Malian kamari sumber ngadugikeun materi mengenai tarwiyah. Kieu ye sunnah Rasul. Jadi lain hayang enteng. Kuring mah hayang bener. Gitu Pak. Da enteng jeung berat mah gumantung kana hate. Gumantung kana akidah Pak. Ibnu Mas'ud teh leutik Pak penek jeung begang Pak. Urang Arab ge anu penek Pak jeung begang. Ngan eta ku Allah dipaparin kaistimewaan sorana pahalimpu maca Quran teh. Dugi ka saur Rasul mun hayang nyaho kumaha Jibril macakeun Quran ka kaula dengekeun Ibnu Mas'ud. Kantos Ibnu Mas'ud dipi orang maca Quran ku Rasul payuneun Rasul. Sore Ibnu Mas'ud atuh cenah piraku abdi kedah macakeun di payuneun nu nampi langsung. Kaula ge hayang ngadenge cenah tinu sejen Ibnu Mas'ud sae Pak. Keistimewaan teh. Eta mah rek macakeun Quran. Susunan pan sae Pak. Piraku cenah nya maranehna teu daek narima sakitu alusna, usina sakitu legana. Aya we tokoh-tokoh kafir Quraisy teh di lingkungan Masjidil Haram sok ngarariung biasa teh ngadu saing segala macam. Dulu ya Pak agul-agul harta turunan gitu. Cik cenah sanu sanggup macakeun Quran tadi hareupeun gegeden kafir Quraisy. Teu anu ngacung pan jarangkung badak teh. Anu ngacung Ibnu Mas'ud geus kitu pewat jeung leutik. Cek sararea ulah atuh cenah kepada neungeulan. Ieu we cenah sanu aya patali dulur jeung itu. Teu aya manehna ngingkit Pak. Macakeun ayat Quran teh sararea ge bengong Pak. Sora geunaheun murwakanti udah langkung ti syair pan Quran mah. Ngan barang sadar nu macana Ibnu Mas'ud darodi tareungulan. Balik we. Cek sararea nya teulan cenah. Kumaha cek Ibnu Mas'ud mun dititah deui eudeuk. Kalak kitu Pak. Ulah cenah. Nah, ngan aya catatan musim kering ka kantos kabaca. Moal aya pagawe nu panghampangna iwati macakeun Quran di hareupeun jalma kafir. Nah, ada sim kuring mulak-malik ieu naon maksudna Pak? Geuningan berat jeung hampang pagawean mah lain jumlah gawena, tapi gumantung kana hate. Nih budak ibu titah meuli cengek ka warung ari keur mau. Cek ibu teh naon hesena tuh. Cek ibu teh pan, heupan teh hese meuli cengek ka warung mah. Naon berat, nah da mal berat atuh pirage meuli cengek 2000-eun 10 siki. Cek budak atuh teh hese mah kumaha we teu nya mimiti tuh. Sidik manehna ge hese teh. Kumaha cek manehna teh ngomong teh era aing mah boga keneh hutang tah eta nu berat. Lain meuli cengek ka hate tuh Pak. Budak nepi ka hese
Nah dari sabar mah ku baturna main bal, pelenyeng we bari main bal teh saja meripuh tibatan meuli cengeng. Tapi karasana hampang ku budak teh nya. Para wargi sadayana. Jadi tos urang istiqomah dina ibadah ka Allah, da nu berat mah lain gawena tapi gumantung akidah. Insyaallah urang mah moal karasa berat najan dianggap kudu sajen tinggalin jeung teu maju tapi ieu nu bener tos eta we jadi pegangan. Bilih kapangaruhan margi tos muncul di luar-luar daerah dina nalika ngariung, kenapa ustad-ustad Persis tidak booming seperti yang lain? Nah gitu Pak, mulai pola pikir lain. Tuh Hariwang, wakil ketua umum kantos ngadugikeun terjadi pergeseran. Ustadz dianggap sebagai profesi yang menggiurkan, malah bisa ngaredeng jadi selebritis. Itu yang dikhawatirkan. Para wargi sedayana sarta urang istiqomah dina akhlak Islam. Urang moal kapangaruhan ku akhlak-akhlak anu sejen. Karena Islam sudah punya patokan yang disebut al-akhlakul karimah. Kantos aya diskusi simkuring diulem. Maki muncul pikiran urang ngaheulakeun akhlak kewe pikih mah panuri, pipaseaeun pikih mah. Kitu. Seuri we simkuring nya jeung hayu atuh ngariung. Jadi kita utamakan dakwah teh akhlak we lah tos. Jadi teu marek organisasi mana we sarua kan. Nah gitu. Biarkan pikih mah masing-masing we heula gitu. Ku simkuring ditanya terangkeun heula naon akhlak teh gitu. Ngarakubuh sing teh. Akhlak teh pan ke aya akhlakul karimah, aya akhlakul mad. Sok urang kukuhkeun heula. Hana seurang teh berdakwah akhlak teh lain eta nu dimaksud. Sok terangkeun. Jempe di Pak. Jeung sugan teh ente teh ngarti. Ari ngarti naon akhlak teh pikih nu kitu teh. Jadi lain akhlak lah pikih heula ngarti henteu gitu. Aya teh pikih mangke we akhlak heula we ngarti ge henteu. Pikih heula atuh. Setelah pikih apa akhlak itu baru. Numawi yang didorong adalah tafakuh, baik urusan akidah, urusan ibadah, urusan muamalah. Nah gitu Pak. Kas urang magaduh jujuhan tuntunan dina hirup babarengan jeung papada manusia jeung alam secara keseluruhan. Para wargi kaum muslimin, pastaqim kama umirta wa man taba maka wala tatbu. Kade geus lempeng entong make jeung saeutik tamahan jalan saeutik entong tos kitu we. Jangan melebihi dari batas yang sudah ditetapkan. Allah menetapkan batasna ge. Dar patokna dipinahkeun atuh jadi salah atuh. Teu patok-patok jalan. Sudah. Tadi urang teh dar patokna teh dipinah-pinahkeun atuh Pak. Jadi we ngaliwatan wa taswala tatgu. Innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ilal ladina dzalamu. Naon ari tarkanu teh? Kieu parhagi. Mun simkuring gitu. Ngarendeng jeung jalma nu sok migawe kadorakaan. Tuluy we aya simkuring dipake alasan. Ustad oge teu nyare ka abdi tuh. Tetepan secara tidak langsung memberi peluang. Tayeu nu rada dipikah riwang seueur nu ngarendeng. Margi boga rasa hebat, margi ngarendeng sareng pejabat anu kitu pae teh rada melang teh. Sasalaman pan sareng bupati gubernur euy muni aguh heup wae teu naon geus mah. Tuluy dipoto ari gubernur mah gembleng ka foto, bupati mah gembleng ari urang leungeun hungkul. Pan ditepelkeun di ruang tamu teh. Tapi kakak unggal semah ngomong eta teh leungeun abdi tuh. Hariwang Pak sok kitu ka kitu tah. Walatarkan udah eta Pak. Hariwangna teh dijadikan kesempatan, dijadikan alasan dengan adanya ulama-ulama yang seolah-olah memberi angin.
tah urang sikep sakinten teu loyog jeung syariat mah kumaha atuh da kitu we urang mah. Punten lima contohna we aya nu maparin alasan kasimburi ini alasan Ustaz. Kapan lagi kita bisa mengumpulkan orang-orang apalagi ada pejabat. Ana ngajawab nu sejen we atuh. Tong ana pan ente nyaho ana mah persis. Ana mah tara hadir dina acara muludan gitu. Ya ini kesempatan atuh Ustaz cenah dakwah. Loba keneh cing kesempatan mah kitu we. Matak ta eta sing dituduh tidak fleksibel gitu Pak. Para wargi sadayana gitulah Pak. Sing beuring reug masih istiqomah dina dinullah dina agama. Lajeng kaituna sangkan anger pageuh istiqomah naon patokna nah kudu ada patok Pak tuh. Lamun tangkal mah akar anu nancep nanti naon. Anu kurang kedah dipelihara. Wa aqimis sholata tarafain nahar wa zulafan minal lail. Salat itulah yang akan memelihara istiqomah. Ke salat akan menjadi benteng dari pemusnah segala macam Pak. Namai maca ayat Quran aya aqimus sholat ke urusan naon. Nah di dieu mah urusanana untuk memelihara istiqomah itu salat. Melihara ajeg teh. Wa aqimis sholata tarafain nahar wa zulafan minal lail. Adegeun salat dina dua tungtung beurang. Anu nerangkeun subuh jeung asar. Maghrib geus kaasup kana peuting. Wa zulafan minal lail. Dari subuh, lohor, asar. Ke wa zulafan minal lail maghrib jeung isya. Jadi nu 5 waktu teh tong ditinggalkeun terus ngarah ngaping urang dina jalan Allah. Komo lamun bari salat berjamaah. Padilahna rada ageung. Tamu tadi we sim geuring ge rada bingung gitu teh. Lamun sab berjamaah kudu anglang 1 meter. Ngajaga teh anu tadi disebut munfarida berjamaah, disebut berjamaah teu nyambung Pak. Para wargi sadayana lajeng kedah janten catetan. Masjid teh Baitullah. Dina musibah nu kacida gedena kieu rek bebeja ka saha mun sanes ka Allah. Teu manusia geus teu mampu atuh. Saha nu mampu manusia teu aya aya pan tadi geus boga nuklir. Riweuh we. Tuluy Allah rek dijauhan. Mawi sabada ayeuna mah datos ngawitan dibuka deui nya. Urang makmurkeun. Tapi aya dongeng Ustaz Nana ngadongeng teh aya anu amak-amakan cenah Ustaz. Jeger cenah insaf. Aya aing insaf cenah masjid dikunci gitu. Kade bisi geus dibuka tuh ya gitu di. Urang makmurkeun sok urang betah di Baitullah. Sabab yakin Allah nu maparin sagala-galana, nu maparin perlindungan. Insyaallah kita ngawitan dibuka ya kemakmuran masjid itu harus dilaksanakan lagi mah da perintah ya Allah. Yang memakmurkan masjid adalah orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan lah setelah dibuka orang makmurkeun deui kunaon adanya ruh di masjid teh. Naon ruhna teh Quran sareng sunnah. Dina raraga memeres tahapan rengse tahapan katilu aya kasalahan ku Allah disayogikeun kafaroh, sayogikeun magfirah ku istighfar urang mun gede aya taubah insyaallah. Nepi ka hidayah tahapan kaopat. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana insyaallah. Para wakil. Nah, terakhir tadi sing beuring ngadugikeun jelema manusia mau teh rata-rata hubud dunia. Cinta kana dunianya berlebihan. Cinta kana dunia kaleuwihan bari ditinggalkeun geura sok mangga emut Pak. Keun rata make dalil ieu mah kanyataan Pak, dunia mah ditinggalkeun. Kepan kolot urang oge nu boga tanah nu boga imah teh geus marawat ditinggalkeun geuning.
Mun simkuring teh mah boga tanah lega boga naon nepi ka teu daek infak sabab sieun ngurangan maot teh simkuring teh pan tanah teh meureunnan diwariskeun ka anak wariskeun ka pamajikan deui kawin deui we ka batur ari urang anu capekna menang naon ninggalkeun ari urang menang naon datang teh ka akhirat tinggal kaduhung we kita akan diminta pertanggungjawaban sebagai pemilik sementara yang menikmati bukan kita. Kadepo. Lain ulah kubudunya da aya ngan tong melebihi batas. Kadepo keur urang di akhirat. Prak rek nyieun imah di loteng ari engke urang kabagian imah moal di akhirat. Tah ieu painten baragi sok urang sami dorong deui dadunya kudu dikendalikeun ku umat Islam kudu maju naon dalilna kudu maju kapan diparentah zakat we simkuring ena ngadorong di barudak kana nagara kana pertanian bayana tingkatkeun hargana karunya ka petani urang mah urang niatan ibadah hongko bari menang bati menang hasil sok tong dikuasai we ku batur zakat kaluarkeun teu paduani simkuring nya kitu Pak. Kalian kamari simkuring teh kerjasama penyedia sapi sok ku ada dituduhkeun ka dieu tapi catatan zakatna kaluarkeun zakat tijarah pokona hiji sapi ieu modalna 16 juta berarti sabaraha zakatna 400.000 amplopan tah mun sapi ieu payu pikeun zakat sok ku ana didorong di jamaah-jamaah nah mun sapi ieu modalna sabaraha Jakarta sabaraha amplopan mun dibeli ku jamaah anak ku PCT anak di ditu ti saha wae bikeun zakat keur jamaah eta keur cabang eta terserah untuk fisabilillah atau terserah sabab umat anak mah geus ngatieun ngolah zakat sok ku anak didorong itu jadi dimulai ku anak didorong nu ngajual sapi teh cik atuh zakatna sementara maleuy ka orang kafir sanggup henteu nagih zakat moal bisa Pak cek ana sok contohan ku antum sugan we ieu nerekam sabab lamun antum payu batur nurutan ke aya we jual beli sapi kurban syariah tuh mungkin nanti gitu Pak jika pegadaian syariah ribu anger dah cinta ieu sebeuring teh ingin mendorong artinya umat Islam harus maju sok teu dicarek malah didorong tapi kade entong hubud dunia wa karahiyatul maut gitu biasalah ya. Para wargi sadayana parantos saja. Tadi ada berapa patarosan? Mangga atuh sok. Dina Quran diuningakeun fidyatun ta'amu miskin ta'am. Yang para ulama nerangkeun mun simkuring fidyah saukuran nu ku simkuring ditedah. Tah kitu ukuranna mah matak keur anu fidyah teh sauma ente ngahaja we ngirit peda we hayo. Tasa ukuran jeung nu dimakan lain kitu pikiran teh meni goreng pisan. Nah ibu cenah fidyah teh sareng uyah da bisa dinten sareng uyah we. Lain kitu itu biasalah sederhana ke Quran nerangkeun apa yang layak untuk dimakan. Tuangeun nah gitu layak dimakan nepi ka tong mikeun tuangeun anu eta tuangeun teh nu narimana we kudu bari peureum sabab teu tega ningalina da ulah kitu ka budak teh kade tong didahat cenah eta sayur teh kamari haseum bikeun we keur fidyah batur ge boga beuteung sarua ari budak urang ulah bisi nyeri beuteung ari batur malahan Quran sareng sunnah parantos nerangkeun ari mampu mah langkung sae langkung utami nah gitu beritulah kecen sekedap baik mohon kesedap bolehkah membagikan zakat sendiri tanpa melibatkan amil lalu hitungan persentase untuk mustahiknya bagaimana hari persentase ka mustahik mah teu aya Pak. Nepi ka 1/8 masing-masing saane eta mah ukuran urang. Quran mah sanes kitu.
prioritaskeun fakir miskin fisabilillah ayeuna. Upami bade ngaguguk kitu ke aya keur ibnu sabil saperdalapan. Rikob saperdalapan pantes teu aya di urang mah. Jadi aya skala prioritas. Sanes kada saperdalapan. Tapi mana yang lebih dipentingkan pada saat itu? Sim kuring manang ayeuna teh fakir miskin sareng fisabilillah itu lebih utama. Kumaha amilin aya hak untuk mengambil ngan keunu mampu lebih baik jika menahan diri. Nah gitu perawati. Jadi saya persentase sekian persen saya dina Quran ge nerangkeun 8 mong dibagi 2 aya li aya fi. Li kepada perorangan fakir miskin langsung aya fi mah lembaga seperti fisabilillah. Nah, pamina aya ustad kenging latibah tidinya tapi kami salat geus dibagikeun ripuh atuh lain kitu. Ustad mah bukan mustahik zakat. Ajengan bukan mustahik zakat. Fisabilillah subuh teh pinahkeun eta ieu fisabilillah tapi tos beres. Engke tos jadi fisabilillah pada enjingna ge ngabagikeun mangga ka asatidah. Tapi tos sanes zakat deui pan ieu mah tapi sudah masuk fisabilillah. Tah kitu painten dina pembagian teu aya persentase khusus sekian lajeng syukur ngadugikeun prioritas adalah fakir miskin sareng fisabilillah. Amilin mau mengambil dan memang aya dalil mah ngawe Pak. Ngan kade bisi gede teh ka amilin. Ada di ukuranan lah. Nah, pami aya bilih nu terjadi aya gorim. Gorim nu titeuleum dina hutang tong dibasikeun ka pribadina pan ieu mah. Bagian dari lembaga yang mengatur. Dibayarkeun ku lembaga. Sebab mun dibikeun ka pribadina beak deui moal dipake mayar. Kecapna ge gorim mah titeuleum. Ari hutang karek nepi kana dada macan jadi gorim mah teu bae. Usaha jalan kene pamana gede hutang can gorim bae. Nah, terus MUI Ustaz usul salat Jumat diusip, apakah boleh salat Jumat dilaksanakan seperti itu? Salat Jumat mah waktuna dina waktu lohor. Syaratna aya imam aya makmum. Carana azan, khutbah 2 kali, salat berjamaah gitu. Selama terpenuhi syarat-syaratnya silahkan. Diatur 2-3 sip karena untuk keselamatan mah enggak. Tapi tetap aturan syat harus terlaksana sebagaimana mestinya. Seperti kadang-kadang di kantor, di pabrik ada anu disip pamanteh majumah selama dina waktu lohor cara dan kaifiah Jumat terlaksana mangga. Catatan 1, kedua kade ulah ngahaja kewe moal warang ilun eta nah teresep ka imamna tah eta teu arah ieu mah. Ya, tapi teresepna lain dalil Pak ngan sakadar tina rasa kade. Katilu bukan untuk memecah. Kita pahinten imah hanya dalam kondisi-kondisi yang tertentu saja. Salat jamaah qosor aya kaitanan teu sareng nyalse atawa pinteuna. Ya Pak, kapan Nabi ge di Mekah 18 dinten nyalse. Ya suruh salat anjeunna qosor salat. Anu piknik ke Pangandaran duit mawa mekal ongko bari sahase ngadon ulit seumeulah kitu we sanes urusan sahase jeung sibuk tapi dalil faida darabtum fil ard falaisa alaikum junahun an taksuru minas shalat. Di imah bari sibuk angan kudu opah kitu we dalil Pak. Nya cenah ustaz mah nya nu sibuk jeung nu sahase tama pikiran. Dalil mah saluhureun pikiran. Nah gitu Pak. Aya deh. Takbir pada sholat Id pada rakaat kedua bangkit dari sujud mengangkat tangan atau tidak? Tiap takbir mengangkat tangan. 7 dan 5 tong dipisahkeun kade. Ari eta can cengkat tina sujud teh.
di eta henteu eta takbir lain gitu nya Pak. Pancet Nabi ge rakaat pertama 7, rakaat kedua geus kitu, pikiran tong ngilu. Kada dipisahkeun takbiratul ihram bisa. Jadi ya 8 itu lain 7. Cengkat tina sujud dipisahkeun disebut intikal atuh jadi lain 5 atuh Pak. Mending balik kana dalil. Nah gitulah. Cakap. Salat tarawih kayak itu informasinya 2-2. Tarawih aya nu ngalaksanakeun 2-2. 4 kali lajeng 3 karena ada hadis yang sahih. Tah, itu kedah dipisah-pisah, Pak. Oke ya, poinnya 11 rakaat. Hari 11 teh ganjil disebut witir. Bade di luar Ramadan, pada bulan Ramadan, pan 11 teh witir. Urang salat tarawih teh salat witir, pan 11 teh, Pak. Jadi orang sok misalkan hari Ramadan mah tarawih, hari di luar Ramadan sidik witir itu teh 11. Tuluy ya migawena teh pan teh sare, Pak. Malah mun di luar Ramadan gudang, Pak. Disebut teh tahajud tina labah teh sarena. Angger anu eta 11. Di pigawena teh peuting, ari peuting basa Arabna lael disebut teh salat eta itu Pak. Disebut tarawih nu 11 eta dari pigawena dina bulan nya lain eta. Bade 4-4-3 aya dalil. Bade 2-2-2-2-3 aya dalil. Bade 8-3 aya dalil, Pak. Lah jeung Aisyah ditaros kumaha cara kaifiah Rasul salat 11 dina bulan Ramadan. Surah Aisyah Rasul tara langkung 11 moh di bulan Ramadan atau di luar Ramadan. Rasul mah ngalaksanakeun teh 4-4-3. Itu Bukhari Muslim muttafaq alaih. Paling kuat. Jadi formasi salat tarawih mah 4-4-3. Formasi lain bade 4-4-3, bade 2-2-2-3, bade 8-3 itu di luar Ramadan dalil. Tapi di bulan Ramadan mah jawaban Aisyah nalika ditaros kaifa, bagaimana kaifiyah? Jawabna 4-4-3. Nah gitu. Aya nu maksakeun keun bae da sahih jeung Aisyah geus nerangkeun teh. Tasok hilap parawi di urang teh. Terus saya beres. Mangga. Almanak, nah habis Ustaz, untuk istiqomah. Almanak teh setahun deui. Nuhun. Keun bade adat kirang samenyieun patuh kan almanak eta. Beres. Hari tempo. Nuhun. Tah ieu teh kieu sim goreng teh kena di jero imanya. Berulang kali syukuring ngusulkeun tolong ditinjau kembali kriteria 4 rakaat, 4 derajat. Dari itu masami yang benten kriteria 4 derajat. Numutkeun perhitungan ahli hisab teu mungkin katingali margi teh acan 4 derajat. Teu imkan nu bae di urang wujudul hilal imkanu ya. Sudah wujud tapi belum imkan kalau 2 derajat. Cantiasa nantukeun. Numutkeun perhitungan urang imkan teh pamina dina poe 1 pamina. Ka poe Minggu. Ah, namanya imkan. Lajeng dina sidang isbat ada pengakuan. Dia ningali tidak ningali padahal belum 4 derajat. Tapi aya pengakuan. Sim kuring nanya rek diterima pengakuan itu. Mun itu diterima berarti urang salah. Itu kan teu aya apa 2 perkara nu bertentangan benar duanana. Jeung mah nya hiji sawal 2 poe. Sim kuring nya
Kalau Anda mau mengakui menerima pengakuan, berarti ini orang salah. Kalau salah ini mestinya ditinjau kembali kriteria. Gitu Pak. Tapi cenah benar, ngitung masalah kriteria itu sudah secara ilmu, tapi nah itu diaku sok. Lamun antum merasa benar dengan kriteria ini ternyata berbeda, sanggup untuk menyatakan yang mengaku melihat itu bohong. Nah itu Pak. Buat nanti nyasim kering nyarios harita kadirijen, Pak, apa bisa diterima begitu saja pengakuan melihat seorang jena tidak sembarangan, karena mereka yang mengaku melihat itu disumpah di pengadilan. Seorang jena nyasim kering itu eta. Tak itu mung pelajaran berharga kamari sok cing teh urang kumpulkeun we atuh duit. Mari urang can kagungan alat untuk melihat itu. Tuh hargana awis Pak. Sok lah cing teh urang paksakeun da umat ridho lah. Mun teh masih kuring kudu nyarita ti saurang dipentas 1000 perak piraku. Keur meuli alat itu kan kepentingan luar biasa. Nah gitu insyaallah sim kuring ini ngadorong supaya lebih yakin kita menghitung dan kita juga mengadakan petugas yang melihat di beberapa titik. Nah gitu Pak. Jadi sementara si mah ulil amri weh sim kuring kemari dina rapat pimpinan di sini putusan ulil amri silakan. Kami samina wa atona pada putusan ulil amri. Mari hari tadi aya sahabat lapor ka Rasul terus ningali hilal cek Nabi isuk saum hartosna putusan ulil amri. Nah gitu bantinya heula. Sabar we heula apanya. Iya, paratos tadi cekap atur nuhun sakitu nu katurkeun aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan katsiran ka alusan anu parantos maparin ilmu kangge urang sadaya. Mudah-mudahan narupi anu nembe didugikeun tiasa janten tamihan ilmu kangge urang sadaya ugi niatan kana pemahaman urang sadayana. Hadirin wa iman rahimakumullah, urang cekapeun pangaosan dina wung ayeuna insyaallah urang tapangri dina sasi payun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.